Aya jelema menta wiridan ka kiai, kiai, kula menta wiridan. Wiridan naon tuh? Wiridan paranti sugih. Wiridan paranti sugih. Siapa lamun sugih ya sana moal kuat mawa sugih ya. Ah, dasar wali nu merena wali. Dibere wiridanana paranti datang ka Allah. Ya bae wiridkeun. Naon wiridanna? Innama amruhu idza arada syai'an ay yaqula lahu kun fayakun, fasubhanalladzi biyadihi malakutu kulli syai'in wa ilaihi turja'un. Wiridnya ieu nya. Engke sugih-sugih engke bakalna. Sabaraha kiai sapeutingna? 1000. Oh. Bahamat 1000, sabaraha baca 1000. Dibaca ku nyana 1000. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi biyadihi malakutu innama amruhu idza arada syai'an ay yaqula lahu kun fayakun, fasubhanalladzi biyadihi malakutu kulli syai'in wa ilaihi turja'un. Terus we dibaca ku nyana sapeuting 1000 salila 113 poe. Mun dibikeun ka urang dieu olab. Asana moal kuat urang dieu. Bismillahirrahmanirrahim. Innama amruhu idza arada syai'an la yaqula lahu kun fayakun. Fasubhanalladzi biyadihi malakutu kulli syai'in wa ilaihi turja'un. Barang geus meunang 113 poe. Lada lain deui hate. Begitu rada lain deui teu hayang kana dunya. Nu tadina hayang sugih jadi teu hayang kana dunya. Teu hayang bae teh teu hayang sama sekali. Bebeja deui ka kiaina, kiai kula kuari mah teu hayang ge sebenarna mah kana dunya, ngan kula hayang ka hiji awewe. Kula bogoh jasa ka awewe. Deuh, lamun kula teu kawin jeung eta asana kula mah hancur ye hirup. Eueuh deui harapan teh ewal teh eta. Oh, jadi sia bogoh jasa. Heeh. Ye. Wiridkeun nya. Naon? Innama amruhu idza arada syai'an ay yaqula lahu kun fayakun, fasubhanalladzi biyadihi malakutu kulli syai'in wa ilaihi turja'un. Eta keneh, eta keneh. Ih, eta deui, eta deui, eueuh deui emang wiridana. Ngau loba omong. Sia mah dua wiridan si kos kitu. Ayo geus. Tunjukkeun ku sia. Tunjukkeun ku nya, bismillahirrahmanirrahim, amru idza arada syai'an subhanalladzi biyadihi malakutu kulli syai'in. Tak geus tanyana 1000 sapeuting, 1000 sapeuting eta mah pelet mah henteu kudu 113 poe, ngan 7 peuting doang. Dak dumadak, dak dumadak nyana teh hampang awak. Begitu hampang awak teh peureum bisa hiber. Hiber ieu mah. Teng hiber aing anu nembak moal cek kena ieu. Hiber. Plup datang ke Mekah. Ih, aing datang ke Mekah ieu wiridan ieu Masya Allah. Terus toap, aing keur toap awewe teh awewe anu kunya ada dipake ka hayang aya keur toap deui. Ci. Iya iya oranganan. Tumpuan hatiku ada di sini cek ieu. Jangan langsung toap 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 toap. Beres toap teh ya, beres toap ngobrol. Neng aing neng ieu. Bisa ka dieu kumaha? Bisa ka dieu kula mah wiridan. Bisa wiridanna di guru kula di ditu di Indonesia Kiai anu. Wiridanna naon? Innama amruhu idza arada syai'an ay yaqula. Ai kakak sarua. Aing ge wiridan eta. Ieu wiridan bisa jadi kos kieu kahiji. Nomor kadua na ieu nomor kadua. Apan kakak teh ieu sebenarnya mah bogoh jasa ka neng dibere wiridanna eta. Sarua tah dibere innama amru idza arada syai'an ay yaqula kun fayakun deui. Jadi kakak teh pan bogoh ka neng dititah ngawiridna eta puguh kula ge bogoh ka kakak. Aju dibere na wiridan eta. Aju geus ieu kudu kumaha tuh. Jadi jak kuari mah berobah hiji teu hayang kana dunia cek eta awewe. Nomor kadua kuari berobah bogohna ka Allah. Jadi kakak kuari teu bogoh saeutik-eutik acan. Aing ge sarua. Cek nyana sia di hareupeun aing so amat. Aing ge sarua jadi teu bogoh ka sia, bogohna ka Allah. Oh haraj asa eta wiridan. Nu tadina hayang bogoh ka manusia digilekeun ku ahli Allah ba jadi resep ka Allah. Masya Allah. Oh hara. Gas. Caritana manehanana langsung bae ibadah sanggeusna ibadah balik. Ieu mah carita lain orang Indonesia, carita orang Baghdad. Barang datang ke Baghdad mau tidak mau ku kolotna ditikahkeun. Sia geus aya umur pan masantren geus lila. Aing nyaho ilmu sia geus rada ayaan, alhamdulillah aing boga anak boga ilmu sia, aing nyaho bahwa sia teh ditaluturkeun ku jelema nu hayang ngaji ka sia, ngan aing mah ieu cek indungna can punah can lantis lamun sia can kawin ku aing sia dikawinkeun. Tuh pilihan abah, pilihan ibu, mangga abdi pokona dek nurut jasa. Akhirnya dikawinkeun. Awewe pan lamun dikawinkeun wedakna kandel jasa. Beuh, luar biasa eta pipi ku herang-herang teh. Teu nyaho jerona mah kos kumaha. Nu penting mah herang bae geus. Kutuna ge kutu geus teu wani. Sireum si soledat aya sireum ge ka dieu hajut si soledat ngobrol jeung babaturan aing teu sanggup ti soledat cek. Heuh aing ge sarua. Rapih jasa. Keceritakeun mah dikawinkeun bae geus dikawinkeun ramean-ramean, maghrib selesai, isya salakina mantes di masjid, pamajikanana kacai, beres kacai dikumbah nyana salat isya, beres salat isya langsung ke kamar berbaring, salakina asup ka kamar biasa endek malam pertama. Barang didelek ku salakina beda beungeutna jeung tadi beurang. Tadi beurang mah ku lesang-lesang teuing, barang didelek di kamar bopeng. Bolode bopeng. Ieu mah beak, ieu mah buak, bopeng. Bopeng kabeh we sabeungeut bopeng. Bolode sogo gede cinggir. Cek nyana teh salah teh sih dedean aing ye. Ja tadi mah ku geulis teh ya. Ieu mah bopeng. Langsung pamajikanana Noel ka salakina, salakina biasa Noel. Biasa bae. Cak salakina teh neng hampuranya. Kunaon? Ka kamar rada kurang deuleu. Jadi teu pati ka deuleu nanaon ge remeng-remeng hampura. Oh, bungaheun jasa tah pamajikanana. Berarti aing bopeng teu ka deuleu ye. Bungaheun jasa. Alhamdulillah cek pamajikanana. Oh, beuki pede bae nyana di hareupeun salaki tadi teh rada ditutup-tutup barang ngadenge salaki kurang deuleu atuh diemrak-emrak. Teu kadeuleuan ieu. Isuk biasa ngobrol, isukna biasa ngobrol. Terus ngobrol deui. Kak, ai kakak kurang deuleu teh emang tiker ieu apa kakara kuari-kuari? Ngadadak cek nyana. Keur ieu mah henteu. Ngadadak aju kieu kakak ieu. Masyaallah cek nyana teh geus geus kieu meureun ti Gustina. Heuh atulah ka geus nemah bae. Sebulan 2 bulan setahun tapi nyana dirahasiakeun bae ari maca Quran mah maca kitab jah teu buta ieu. Tapi ka pamajikan masa deukeut bae ka pamajikan bubutaan malah leumpang ge mentara dari tungtun ka pamajikan. Mentara dari tungtun. Mitohana ge mitohana ngomong, "Eh eta salaki sia emang sebenarna rada kurang deuleutan." Heueuh bah. Nyana rada kurang deuleu. Ti keur ieu apa anyar pas kawin bae bah. Kurang deuleu, heeh teu kadeuleu. Atuh sia bopeng sia teu kadeuleu can nyorang neuleu ka kula ge. Encan nyorang nyana ngomong-ngomong teh beungeut bopeng berarti teu kadeuleu bah ieu. Salamet ieu anak abah cek nyana. Salamet. Geus bae terus. Datang ke boga anak hiji, dua, tilu, opat, lima. Loba anakan tapi tetep bopeng tinggal bopeng tetep anakan. Anakan bae geus loba. Nah, nu jadi masalah kunaon? Ieu lalaki diangkat ku Gusti Allah nu tatadina sakadar ahli ibadah naik jadi pangkat solihin. Begitu terus manehanana nutupan ka pamajikanana diangkat deui jadi wali Allah. Ulah sambarangan eta teh ngabungahkeun pamajikan lain kudu ku duit, ngabungahkeun pamajikan teh lain kudu dibantuan ku tanaga. Ieu tah nutupan ka isin pamajikan ti kawin datang ka anak baranakan, nyana tetep bae ngakuna kurang deuleu ku sebab nyana mipindingan ka isin pamajikan, haju ditutupan ku salakina, diangkat jadi wali Allah. Beuh, eta pohara jasa, kuat jasa eta santri. Kasep aya di nyana, gagah aya di nyana, pinter aya di nyana, boga pamajikan bopeng, tetep bae cek nyana lah, ieu geus nasib di Gusti Allah, ndek dipimpinningan bae dek ditutupan, diangkat jadi wali. Tah, lamun ente yang jadi wali, kawin ka nu jore. Asana ieu saminggu ge ditolak ku sia. Eta nutupan pamajikan lain lalagaan. Ya Allah ya Rabbi, ditaekeun deui ku Gusti Allah, taekeun deui ku Gusti Allah. Bahkan indung bapa nama nyarita, sia eta boga pamajikan betah, alhamdulillah bah aja ieu moal dikukukeun moal. Ditanya, moal hayang kawin jeung nu sejen? Moal bah. Kunaon emang? Kieu bah, lantaran ieu kula mah hirup di dunia teh moal kebel jasa. Abah ibu kula moal karebel, isuk pageto bakal balik ke Allah. Nu dipikiran teh engke, lain kuari lah sapira dunia. Kunaon eta bisa kos kitu? Hatena bersih jasa, bersih jasa datang ke pamajikan gitu, nyahoeun tah bahwa salaki teh ya asli dapat teu kurang deuleu, teu nyahoeun. Lantaran naon? Lantaran mipindingan pamajikan, diangkat jadi wali. Ya Allah ya Rabbi. Tuh, lamun kula, lamun urang nyaritakeun dongeng-dongeng kos kitu tah heuh nya babari orang jadi wali teh babari. Mun urang pamajikan kebeneran hideung, ulah disebutkeun hideung, ulah. Urang dikawinkeun menang kolot ieu pamajikan urang hideung sarua jeung kasrol lah kira-kira gitu teh, hideung. Tetep bae urang teh ka pamajikan beus ya ku putih-putih teuing geus ngomong dua tah mah kos kitu mah. Emi pindingan. Ya Allah ya Rabbi Karim. اللهم صل على سيدنا.